Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa jamilna ya bani as-samawati ya dzal jalali wal ikram. Bil fasahati wal balagati wahlul 'uqdatam min lisani bi rabbati sumatari nazluhum ila dzikrillah amma ba'd. Para jamaah, alhamdulillah urang dina ieu wami bisa kumaha biasa setiap malam Jumat melaksanakan kegiatan yang disebutkan pengajian tentang babakan syariat hakikat ma'rifat dina kotakna 2 detik nu insyaallah dina malam kesempatan ini saya akan membahaskan tentang masalah golongan-golongan makhluk-makhluk Allah nu dipiwarang sujud ke Gusti Allah. Kedaik sujud nyata dari bangsa iblis. Ditita sujud tedaikeun sujud tedaikeun tunduk ke Allah sampai ka iblis itu menciptakan beberapa hal atau beberapa berhala anu diciptakan ku iblis sampai ka manusia ruhaniyahna menyembah kana salian di Allah. Secara fisik tidak menyembah kepada berhala selain daripada Allah, tapi ruhaniyahna dengan kebodohan, dengan keawaman, dengan kemalasan, atau dengan ketidakadaan yang mengajarkan ruhaniyah, manusia itu nyembah ruhaniyahna selain Allah. Kenapa manusia nyembah ke selain Allah? Yaitu dibisikkan di dalam batina karena manusia naku sabab bodoh, karena manusia naku sabab malas ngadengikeun ngajina, karena manusia naku sombong, karena manusia sombong na harta atau tahta. Nah, itulah manusia yang selama ini tidak tahu dan tidak diketahui oleh orang lain
ternyata dirinya mengaku di sisi Allah, saya itu orang bodoh, saya itu malas mengakukan ngaji, saya itu punya ego. Karena ego tinggi, disitulah akan lama kelamaan menjadi bodoh, bingung dan kesusah yang ada. Apalagi kalau dibantu dengan secara fisik, bingungnya lebih parah. Fisik penyakitan, keluarga kekurangan, anak tidak kesekolahkan, punya bayaran dan hitungan atau kreditan, malah lebih parah. Disitulah akan merasa tersiksa. Memang itu disiksa. Kita baca surat dulu di dalam surat Al-Kahfi ayat 40 ayat 50. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih apatahidunahu wa duriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum aduwwun bisa maslil zalimin. Ma asyhadtuhum khalaqas samawati wal ardh wala khalqa anfusihim wa ma kunta muttahidan mudillina aduda. Ini ayat-ayat yang menjelaskan tentang iblis anu sifatna diikuti ku manusia dan ku tubuhna. Akan ketahuan di sini iblisna tingkatan kalau ngaji adalah bab kasab. Ini bab mukasabah, bab dibuka kena pintu mata ruhaniyahna ka Gusti Allah. Allah telah membukakan mata ruh supaya bisa melihat, wahai para jamaah, kepada iblis. Bisakah? Bisa. Bagi Allah apa yang tidak bisa? Pastina Allah itu bisa semuanya yang dikehendaki Allah. Walaupun sekarang jamaah mungkin beberapa orang yang baru, beberapa orang yang melakukan sudah lama wiridan, sekarang kurang kenal ke ngaran iblis. Lewat syariatnya pribados tetap hakikat nama Gusti ini ngaji di alam kasar. Wa idh qulna lil malaikati isjudu.
wahai manusia. Nah, ini secara syariat dulu. Sing ingat anjeun waktuna malaikat diperintah oleh Allah disuruh melakukan sujud li Adama kepada Adam. Kalau secara syariat Nabi Adam pasajadu maka sujud. Cara syariat berarti gebruk kurang sujud ila iblis kecuali iblis. Nah, dina secara syariat pun geus mengenalkan itu iblis bila iya cerita syariat lah ya cerita bisik Allah menciptakan sing ingat titah sujud ke Adam. Terus pada sujud gepruk sujud. Tapi iblis tadaikeun sujud. Bila mana manusia tadaikeun sujud, kanyahoan sifat iblis muncul. Sifat iblis muncul. Bila mana orang lain mah pada sujud kepada Allah, sholat kepada Allah, tapi kenapa ini gak mau sholat? Gak usah lah, tak mau sujud. Secara syariat udah muncul itu sifat iblis. Berarti ada dalam badan? Ya dalam badan. Ya kekarang cerita syariat. Karena minal jin berarti itu bangsa iblis dari bangsa jin papas sako mangka bakal maseken mangka derhaka maka bikin dosa an amri robbi apapun yang diperintah oleh Allah. Nah di dia bila mana manusia ini cerita syariat karena cerita Al-Quran. Manusia bila mana menjadikan kepada keluarga wa duriyatahu aulia, kerabat pemimpin min duni salianti Allah wahum lakum aduwwum mubin, maka manusia itu musuh Gusti Allah. Cerita hari syariat lah supaya keharti akan muncul sifat iblis na badan orang. Bila mana manusia disuruh oleh Allah melakukan sholat, ternyata manusia tak mau untuk sholat. Yang ada kamu pun juga belum tentu masuk surga. Mengatakan wahai sholat manehge belum tentu masuk surga. Komalah mengatakan kaulah mata wajib lah. Thank you. Itu akan melakukan seperti itu berbicara, apalagi kepada keluarga yang telah mengikuti dia salianti Gusti Allah. Ternyata salianti Gusti Allah nu salat oge akan berkata, nu salat oge nu ngaji belum tentu kaya, belum tentu masuk surga. Anu ngalaksanakeun getol wiridan ge geuning ripuh cara urang akan mengatakan seperti itu. Wahum lakum adu, itu jadi musuh Allah. Secara syariat itu jadi musuh orang ibadah, jadi musuh. Nah secara syariat makna jadi musuh bagaimana? Contoh dalam jelma bikin rusuh di satu kampung, coba nusuk sholat benci, benci itu cerita syariat. Cerita syariat ini karena cerita syariatnya dibenci. Resep ningali siapa tahu soal bikin resah di kampung, bikin masalah di kampung, resep karena diikutina sifat-sifat setan. Berarti ada badan udah ke setan karena terus seperti itu. Nah akhirnya
Cerita syariat sudahlah seperti itu, karena banyak sudah mengatakan, banyak yang telah menceritakan, banyak yang telah menjelaskan tentang masalah ayat ini. Cuman orang yang bertanya apakah itu bangsa jin atau bangsa setan, itu dari naon jina? Dari api. Nah itu dari kana minal jinni, setan itu, iblis itu dari bangsa jin. Ngan eta setan masuk nyimpangkeun ruhaniyah urang kasalianti Gusti Allah. Terus eta setan sok nyiptakeun. Apa yang diciptakan setan? Contoh, bila mana manusianya masih jauh ruhaniyahna kepada Allah, nyiptakeun keris, bisa dijadikan Tuhan. Allah. Itu keris bisa dijadikan Tuhan di dalam hati. Keris bisa memperkaya diri, bisa ngajaga diri, bisa ngajaga lingkungan. Berarti ruhaniyah percaya karena keris Tuhan. Lamun urang masih kena terus masih gitu, dohirna geus mulai salat gitu, ruhaniyahna masih ngotok ngowok, percaya karena salat itu ruhna seharusnya dibersihkan dan dimulutkan, ternyata ruhna masih kena luka liku kehidupan, berarti itu nyiptakeun berhala. Itu teh berhala. Naon bedana coba lamun di zaman gitu. Orang Kristen nyembah kana batu tapekong anu diciptakeun. Terus dikitu-kitu diseuneuhan. Ya. Ai urang teh katinggali. Coba. Di sisi Allah. So. Orang Kristen nyembah kana salib. Kana Tuhan. Nih tapekong terus gitu. Ai urang coba. Ruh urang berarti orang Islam sang ibadah, lamun ruhna belum kebuka oleh Allah, atarapi dengan kemalasan mengikuti dengan ngaji babakan hakikat, itu ruh nyembahna ke mana? Cok. Tah dititah sujud, ditah ngaji males. Dititah sujud, matak dina sujud oke, sujud jasmani mah boleh nonggeng sirah nepikeun tarang hideung, tapi dina hatena coba tarang hideung tapi dina hatena hayang naon nu ditepungan bila mana kepruk sujud lain Gusti Allah, ternyata kesenangan maksimal surga maksimal, masih resep babakan hawa nafsu. Itu iblis teh menciptakan itu. Nah, bagaimana kalau orang melaksanakan seperti ini, bikin ayana misalkan melakukan bikin keris, apakah itu tidak boleh? Karena maneh nama jualan, tapi bila mana beli keris jangan dijadikan. Sampai lamun urang dititasi itu teh gampang. Coba cek. Ayat teu hate. Ketemu di dieu. Lamun urang masih kena berarti tasjid enggak mau. Nggak mau lah, usah. Cukup gini, cukup. Balik ke bingung. Kemana harus kita pergi? Itu nyiptakeun kepasekan nu tadina ruh ti Allah kari-kari geus aya ditiupkan ku Allah di dalam tubuh ini, ternyata disimpangkeun diciptakeun Allah buat nguji. Itu adalah iblis, itu buat nguji nyiptakeun. Apakah anjeun percaya kepada aku? Bala bener Gusti Pangeran Abdi. Ternyata dibuktikeunana omong ngaku bener Gusti teh Pangeran Abdi, ternyata waktuna geus limpar balik umur 15 tahun putus
dari Allah, dari hablum minallah, tapi hablum minanas masih nyambung sifat kemanusiaan nama, tapi ti Gusti Allah rada pecah. Kenal dengan ekonomi, karena ekonomi lemah ya mencari dukun, datang di dukun. Ini pakai ini tuh. Akibat nama doa. Nah, ini lewat babakan ngaji, babakan hakikat ma'rifat, supaya kenal ka Gusti Allah, supaya kenal kana musuh Allah. Ternyata harus datanglah ngaji ke babakan ruhania, yaitu babakan hati, ilmu ngaji hakikat dan ma'rifat. Banyak orang yang berkata, jangan ngaji, jangan terlalu tinggi, ketinggian. Nah, orang seperti itu ternyata masih terhijab, gak mau sieun ragrag. Tong luhur teuing cenah bisi murad. Tong jero teuing cenah bisi ti seleweng, ngaji cenah bisi rudak akidah sakitu. Ngaji jero-jero teuing cenah bisi musyrik bisi kitu gede. Tong naik tong luhur teuing bisi hoream sieun murah. Itu orang masih begitu seperti itu. Karena kebuka takut ketinggian hari umur, lihat coba umur. Geus di atas 40 50 ya Allah. Ya urang teu naik. Pas arek nepi ka luhurna, datang nu marurun di handap. Cara main rebutan pas lek muntang kalau rurun deui ka luhur. Itu iblis takut ketinggian. Tong ngaji ketinggian cenah ilmu eta, padahal nu sabenerna mah wajib hukumna ngaji ilmu tauhid itu wajib. Kalau saya berkata kenapa Rasulullah itu kepada kita melakukan sholat sunat, bagi kita dikatakan sebagai umat hukumna sunat, bagi beliau itu hukumna wajib. Kenapa harus dibongkar? Kunaon qobliyah ba'diyah hukumna sunat, berjamaah hukumna sunat. Kunaon bagi Rasulullah hukumna wajib. Kunaon padahal para jamaah bagi jasmani kita melakukan itu hukumna sunat, bagi kita melakukan berjamaah qobliyah ba'diyah tahajud jasmani hukumna sunat, ruhaniyah mah hukumna wajib. Kenapa? Karena bila mana manusia teu disunatkan oleh Rasulullah, teu dicontohkan oleh Nabi kita, karena manusia akan merasa bila mana melakukan tahajud tak merasa diutus ku Gusti Allah, tapi merasa diutus di titah tahajud teh ku lemah ekonomi, ku pamajikan, ku anak, ku nyeri huntu, ku nyeri tugur, ku teu boga duit. Jadi dititahna daek tahajudna teh lain ku Gusti Allah, ternyata dititahna teh ku babakan hawa nepi moal ka Allah, sanajan tarang nepi ka hideung dititah ku nafsu enggak ada itu. Cek lamun teu ngaji ilmu ya urang teh kitu we daek tahajud nanya Gusti mana ganjaran abdi tahajud sia nanya kenaon sia tahajud li titah ku aing
dititah ku lemah ekonom. Salat hajat kunaon dititahna dititah pemajikan supaya bagi tuh cokot tong dicokot di aing jeung Allah akal ge nepi ka di nah gitu saya nyaho bisa hayang nyaho urang teh dititahna ku Allah atanapi ku nafsu. Oh sing sadar ruhaniyah lamun sadar palebah dinya urang dititah ku Gusti Allah jalankeun jasmani jalankeun ruhan jasmani bawa diri kita melakukan tahajud, diri kita bawa melakukan qobliyah ba'diyah, diri kita bawa melakukan berjamaah. Bila mana sudah berjalan dohir batin, itu yang dikatakan syariatullah. Dibawa dari mulai jasmani sampai ke akhirat. Di dunia badan dibawa, ruhaniyah menuju ke Allah, itulah selamat dunia akhirat. Lamun di dunia masih kene resep kene gelar resep kana nama gelar kana jabatan-jabatan di dunia mah bakal untung eta jabatan. Hiji disebut mama, kedua disebut kiai, katilu disebut ustad, kaobat disebut buya. Ari ruhaniyah di akhiratna enggak mau. Cek. Di dunia mah akan disebut orang kaya, orang berberehan, orang dermawan. Di dunia mah itu menang jabatan. Ku ayana ditingkatkan, ku ayana orang loba berehan, mangka da naon pundakna makin naik ka luhur. Tapi di dalam ruhaniyah cek. Ada enggak dikembalikan ke Allah? Aya wah dibalikan ke Allah. Di dunia mah dipuji, masya Allah, Rabbuna. Dunia dipuji, nu nganikmati na badan. Dunia itu, ayeuna badan urang harta itu dipuji ku lewat makhluk. Bahkan masih kena berpikir makhluk. Maka manusia akan merasa senang. Awas ruhaniyah mah jangan sampai merasa senang. Kembalikan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaulah didatangkan rezeki ke Gusti Allah, kaulah dipele daek sedekah ke Gusti Allah, sagala ka Gusti tah eta nu disebutkeun selalu sadar hatena, teu merasa bangga dengan kekayaan, teu merasa bangga dengan titel, teu merasa bangga dengan pujian-pujian yang seperti itu. Karena Allah bila mana melakukan seperti itu, Allah itu menutup aib manusia. Menutup aib manusia, karena aib manusia bila mana dibukakan maka akan bau. Contoh syariat manusia bila mana aib. Contoh kami pribadi, seandainya masa lalu, memang dari masa lalu sampai sekarang masih banyak dosa. Mungkin dari mulai umur 15 tahun sampai ke sebelum Allah ngabukakeun pintu rahasia, dosa terus. Seandainya Allah ngabukakeun eta aib aku, gak bakalan jamaah datang. Gak bakalan. Karena aib bau. Benar? Bau itu aib. Bau udah sampai ke di mana? Mungkin sampai ke seumur hidup. Bau.
Tapi Allah, bila mana manusia ingin dibukakan oleh Allah, Allah menutup aibna. Para jamaah, ini teteh nyararaho jamaah na aibna kami, enggak. Tenyaho. Tapi anu nyaho diri sendiri. Nu nyaho tekan diri sorangan ini deden pribadi yang tahu. Bapak-bapak teh nyaho kalakuan urang baheula bejat teh nyaho. Para jawab teh nyaho kalakuan urang misalkan resep judi resep teh nyaho. Teh nyaho moal nyaho anu nyaho diri sendiri. Contohkeun deui carana Allah nutupan. Allah itu menutupan contohnya jelema mulai diciptakan ku Gusti Allah dari setetes air hina. Kemanapun kita pergi mencari membawa kotoran, Pak. Sedangkan pulang kita akan menjadi bangke, Pak. Apakah ada? Enggak. Contoh sekarang nih, yang tahu aib kita dalam tubuh kita secara jasmani, kotoran kita yang merasakan mengatakan bau itu siapa? Kotoran. Coba tahu itu diri sendiri. Misalkan sekarang barusan makan, mungkin makan jengkol, makan apa, itu kentut yang tahu itu diri sendiri, Pak. Kotoran teh. Nu bau teh nyaho soranya. Tapi ayeuna misalkan aya di jero kotoran, daku sebuah Allah ditutup. Kaambut. Kaambut teu kaambut, tapi nyaho diri sendiri ruhaniah bahwa kotoran urang bau. Tapi eta lamun kotoran dikaluarkeun ditaplokeun dina beungeut, daek moal jelema ngadeukeutan. Kusabab bau. Benar. Bau ditutupan Allah. Anu nyaho moal daek. Ngan ieu teh contoh aya kotoran dina tubuh urang teh nyontokeunana Allah Subhanahu wa taala menutupan aib orang lain makhlukna, yaitu lewat menutupan dengan kebaikan. Matak manusia sanajan baju mahal, sanajan sorban mahal, sanajan rumah gedok bongkar tah na beuteungna. Aya nu kadeuketan kotoran. Hina teh kotoran, hina. Tahu hinanya dari mana? Sekarang Allah mengeluarkan. Bila mana lewat pengen BAB, Allah memanggil. Nih kotoran maneh teh coba. Lewat dipanggil, lewat pengen BAB, keluar ke WC. Diri sendiri nages teu kuat narima karena kuat tapi kan mencet irung akibat bau. Ayeuna dina ceuli keluar tina ceuli. Apakah ada dagang teh ceuli? Enggak ada, we. Sanajan i orang kaya, sanajan i orang sore, enggak ada. Nu puguh mah korma, itu korma contoh-contohna. Tina hidup yang Allah keluarkan lewat pengen ayeuna urang bisa membuang, ayeuna ingus. Allah keluarkan, ada enggak yang mau menerima? Enggak. Apalagi BAB, apalagi kencing jelema di bau. Seperti itu subhanallah. Jelema kadang-kadang jangankan secara fisik, secara nu teu katingali keluar tina badana lewat mulut nage bau.
sare jeung nu bau untuna asa sare di WC. Itu coba bukan pemajikan bau buntu. Asa sare dina luhur sepit. Sace bau. Allah nyontoh-nyontohkeun sampai ka manusia teh sadar-sadar. Masya Allah Rabbuna Karim. Manusia kenapa gak sadar-sadar ini? Nyontohkeun lewat keringat, nyontohkeun lewat bau kelek, nyontohkeun lewat bau huntu, nyontohkeun lewat bau jeli bea keringat. Masya Allah, eta dosa-dosa letik adu kurang sampai ke baunya seperti itu. Contoh jelema nu sok ngadahar bau-bauan. Dosa-dosa letik kelekna bau aya daek ngadeukeutan teu. Cek ungah deket di setan bau kelek ungah ngokong di setan bau bentu aing geus ngokong di si deket WC. Eta dari dosa-dosa urang wae. Dari dosa sok dege jelema anu sok resep ngomongkeun batur geura sok bau eta buntuna. Ngan eta jelema teu sadar. Karena jelema anu bau mulut itu jelema sok loba ngomongkeun batu. Diberi contohna keringat keluar keringat. Na keringat dina kelek geus bau. Ih sia eta ya Allah buat heor ki bau air. Masya Allah itu dosa urang. Bau. Dicontohkeun tapi manusia teu sadar. Itulah aib. Komo lamun wae jelema ngalakukeun dosa dari dulu sampai sekarang terus bila mana dibukakeun ayeuna ngabukakeun pantas dosa dua kali. Urang mah baheula mah kieu terus ceritakeun rasa bangga dina dirina baheula teu neurak dikat. Teu neurak dikat. Rasa bangga mau bedog sateun di tanah. Bener teu? Memang seperti itu, ada kebanggaan di dalam hati. Karena lain karena Allah, karena aku sebagai jago aya Allah na. Cek matak papasako iblis itu nyimpang. Tapi lamun urang teu neurang dikadek karena ku Allah teu ditepikeun bedogna sadar. Matak jelema datang teu neurang dikadek mah ku barokah mah bedogna teh teu nararepi. Bedogna teu nepi tapi jelema nu di neurak cenah ieu mah. Da sia mah ganjil. Hati-hati. Tadi kadek tong na hayang dikadek urang mah. Tong hayang gelut urang mah. Gelut jeung setan ge can eleh-eleh, can menang-menang. Terus teu eureun-eureun sok coba. Make hayang diadu jeung jelema, jeung setan oge can bisa ngalahkeun kana eta setan. Kecuali minta bantuan ka setan. Nah, mana di dalam kitab Hikam Imam Athaillah telah dawuh ajhalun nas man tarokal yakin ma ingdahu lidonna ma indahnas. Pang bodoh-bodohna manusia, pang kedul-kedulna manusia ruh man taroka jalma anu ninggalkeun yakinan kana yakinan ma ingdahu tina perkara nu diantep lidoni
karena nyangka-nyangka ingdanas, nyangka nak ke manusia. Nah di sini pangbodoh-bodohna manusia bila mana jalma nu ningali kana keyakinan, ninggalkeun kana keyakinan, rasa keyakinan itu di manusia. Bila mana manusia sudah merasa keyakinan dari Allah, mataklah mentingkatan apalabah dia tingkatan hakul basyir, menyatakan tingkatan alam kasab hakul basyir, menyatakan. Tapi kusabab manusia nak masih kena ahli hijab, masih kena kahijab ku nama, masih kena kahijab ku kitab, masih kena kahijab ayeuna ku golongan-golongan nama-namanya, maka masa itu akan mengatakan sok sieun cenah kapengaruhan ka masyarakat, sok sieun teu boga jamaah-jamaah. Itu manusia akan seperti itu. Tak wahai para jamaah, namun orang sudah punya keyakinan, ulah ngomong wungkul, buktikan keyakinanmu di dalam ruhaniah. Namun orang masih kena keyakinan, masih kena bener henteu, tah eta mah jadi lamun rek naik teh mah sok sieun urang ketinggian cenah sok sieun sesat. Lamun wae sok sieun sesat bakal berhenti di tengah-tengah. Geus atuh urang sok sieun komo ayeuna kapengaruhan urang boga guru geus daek ngaji babakan hakikat ruhaniahna geus anu ngabimbing ku guru urang ngawangkong ka guru urang babakan syariat deui kembali ku sawa urang boga guru nanya sia teh ngaji tong luhur-luhur teuing cenah bisi sesat. Nah akan kitu. Padahal eta ustaz ge can nyampe kadinya kasienan sesat, akan seperti itu. Tong kadinya cenah ngajina, tong luhur-luhur teuing cenah ngajina. Sesat sia gitu. Akan mengatakan seperti itu. Padahal eta teh lain didukung. Pasti nak lamun wae itu guru kita masing-masing. Kalau sudah sampai ke sana, pasti akan datang menanyakan, pasti benar enggak ini teh, akan menanyakan, datang. So, udah pasti datang. Nah, lamun can nyampe nya berarti kan berarti masih kena babakan syariat. Ruh masih kena babakan jasmani, padahal jasmani berjalan dengan seperti biasa umum. Ruhaniah di babakan ruhaniah mah itu masing-masing. Sedangkan dalam Al-Quran Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum al-dzikrillah. Hei orang percaya kepada Allah, berarti ruh, bukan pikiran. La tulhikum ulah katukul anjeun ku harta, wala auladukum ku anak. Ulah katukul ruhaniah bila mana ketemu sama Allah. Al-dzikrillah, ingat ka Gusti Allah. La tulhikum faulaika humul khasirun. Rugi lain cek deden mah teu bisa. Faulaika humul khasirun, anjeun teh dari golongan orang rugi. Di dunia mah memang pasti enggak bakalan rugi, tapi di akhirat ruhaniahna kusabab rek menghadap ke Allah, kusabab terus dihalang-halang dengan urusan dunia, rugi di akhirat. Di dunia mah tak wahai para jamaah, para sahabat, ingat
sadar ke Allah, duniamu itu, rohaniahmu itu akan berlayar di lautan. Kalau sudah berlayar di lautan, kalau sudah berenang di lautan, laut makin dalam, tidak bisa kembali. Wahai para sahabat, kita pun di dunia ini, kita berlayar kemanapun kita pergi. Ruhaniah kita jangan sampai tak bisa kembali. Hati-hati, dunia mata ghurur, dunia akan menipu di akhirat. Nah, bagaimana caranya? Sedangkan kita dibutuhkan oleh Allah, sedangkan kita dibutuhkan oleh istri, sedangkan dibutuhkan oleh anak, sedangkan dibutuhkan oleh tetangga, sedangkan dibutuhkan oleh kebutuhan yang setoran. Bagaimana caranya? Kita mencari rezeki harus bertajali Allah, harus sadar akan Gusti Allah. Manusia bisa berangkat pekerjaan, tanpa Allah tidak akan bisa. Ternyata Allah yang selalu berperan. Allahnya dikebelakangkan, yang ada di tepungan hanya babakan hawa nafsu. Gak bakalan dikasih cuman kadang kasih istighfar panyungkun di Allah. Hegae anjeun rek nangan dunia aingna cek Allah dikatukangkeun hawa nafsu iblis tah anu ngabantuna dikaharepkeun, maka ku kaul hek silahkan terserah kamu, tapi akhadnahu baghtatan, aku akan mengambil rezekimu, aku akan mengambil hartamu, aku akan mengambil jiwa ragamu dengan keadaan kaget. Itu. Tapi bila mana manusia selalu zikir ke Allah, sadar ke Gusti Allah, apakah orang di tempat ekonomi harus la ilaha illallah atau astagfirullahaladzim atau nyekel tasbih terus gitu? Enggak juga. Orang misalkan keur ngalaksanakeun di bengkel Pak Ece, wah nyekel tasbih gede, wah kenon Pak Ece wiridan sambil nungguan pasir. Astagfirullahaladzim. Tung nama cenah ieu mah tong ka dieu cenah ieu keur wiridan ja Ece. Enggak juga, bukan seperti itu. Memang kalau babakan syariat kami yang terlama ini kerasakan posisinya kalau kita lagi berjalan lagi sepi, wah babacaan. Bismillahirrahmanirrahim. Wah babacaan. Dikir, nahan terus dikir. Memang babakan syariat seperti itu. Kerdagang di pasar supaya ka kolong ayeuna urang jonggo ada kul wiridan heula nari. Mawa cai kemana ke musola ditiupan cai aurokeun. Nu datang acan aing kunaon ieu Allah menempuhkeun gitu. Padahal Masya Allah Rabbul Karim, kalau tingkatan dengan syariat ada. Memang kalau syariat itu kalau jalan terbaik, jalan kurang dari awal syariat seperti itu gak apa-apa kalau untuk perjalanan menuju ke Gusti Allah. Tapi bukan perjalanan ke Gusti Allah kalau kita tujuan salian di Gusti Allah. Nah, maka disebutkan syariat